Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Tepang deui kanca sareng Abah Awi. Rauh Kang Kevin. Mangga urang keureuh, urang padar, urang lajengkeun deui. Muga wae ieu carita janten bahan kanggo urang nggoni ngeusian kahirupan dunya anu saena atuh urang anggo ku urang anu awona urang tebihan. Sok kanca madep kum. Nyangakeun banjir getih di mumunggang pasir. Biasana Superman. Kamari teh kanca parantos dugi ka Aki Tirta sapara kanca katut sudira blas blus ka jero imah. Nu kari diburuan ukur ngabayabahna getih nu beuki lila beuki garing kasorot ku sinar surya. Duit kadinya nya kanca. Mangga urang lajengkeun. Kanca dangu sadayana luntana ti antralina kalemah putih teh pikeun pagandari mah beunang disebutkeun ngan saukur pikeun ngudag titis tulisna. Dipunut umur kuno rahayu teh keur meneran aya di lembur deungeun. Dina mulangna deui ngan ukur kari jasadna digotong ku Ki Darta jeung ku Ki Gopar dina dongdang. Jadi teu dikubur di lemah deundeut. Najan bener maotna teh dilantarankeun ku pakarangna sorangan. Tapi pikeun Ki Darta mah teu wudu matak nimbulkeun ngagedurna amarah jero dada. Khususna kawiraboma nu kungsi jadi lawana. Umumna kaanggana sapara kanca. Kum teu diwiji-wiji. Sedengkeun pihakna Bahladuni sapoe dua poe mah tetap we caricing di padepokan. Bari teureureuh baradami nyawalakeun pilakueun pikeun nyang hareupan anggana. Mangkaning ayeuna mah tanagana teh beunang disebutkeun geus ngurangan lantaran Sutajaya sasatna jadi bilu kamusuh. Atuh kaayaan murid-muridna Surabonang katut nuduaan nyaeta Widarba jeung Daroji. Sanajan bener nyawa-nyawana masih keneh katulungan, tapi moal bisa digunakeun tereh-tereh. Mo Widarba mah dina cageurna oge teu beda we tinu Wuwudon. Awakna jadi dengdek kabelah kenca. Begituna daya kakuatanna oge moal cara baheula geus tangtu bakal nguranganana. Tah tina hal-hal ieu teh pikeun Bahladuni mah matak ngajadikeun pikiran anu lain lumayan. Dinten teu oge pihak lawan lain garapeun enteng-enteng. Geus puguh kaayaan tingkat pangabisana. Kapan jumlahna oge henteu saeutik pihak anggana teh beunang disebutkeun dijaring diaping ku dedengkot anu geus karahot. Harita oge maranehanana teh keur ting rariung we ditepas. Nu tembong teh ukur Bahladuni jeung Surabonang katut Madrawi. Nu duaan deui mah keur ngagaloler di pangkengna ngararasakeun ka nyeri nu lain lumayan. Mata kesebelan si Jaya ini teh jadi pilu ka musuh.
Surabona ngagerendeng minangka nama muka obrolan. Pogo ge gitu tah dengan mah. Tenang lah. Deh, bangsa bodoh iya. Ngan iya ya, nu jadi pikiran teh. Si Suta. Bahladuni bari ngareret ke Surabonang. Mohon, namun dah moal panginten. Duit kapiluk kak si Anggana mah. Surabonang ngahaminan. Bari jeung ngebrehkeun pamanggihna. Punya moal biluk mah. Tapi oke, pan kurang teh geus moal bisa digunakeun tah. Tanagana ayeuna mah. Aku kitu teh mah. Kaharti alasanana. Bahladuni bari terus ngahulang. Ya, margi ka talian ku si Arya. Oh nya kitu. Jantan kumaha tuh maksud urang teh sarajengna. Surabonang nanyakeun deui tina perkara nu aya patula patalina jeung Anggana. Lantaran hal ieu teh tacan aya kaputusan. Dina perkara si Anggana. Bahladuni bari ngareret. Sumuhun. Ohnya pasti bakal dihanca deui. Tapi kelanan. Ulah gurung gusu. Halus nama kewe didaksanakeun lamun Ki Suta geus nyingkah di Lemah Putih. Ayeuna naon? Garah urang. Henteu karasa kagok. Bakal ka dieu deui gitu. Kang Suta teh Pak Guru. Surabonang nanyakeun. Aya teuing. Agan najan teu ka dieu deui we. Nyadang tuh we manehna teh bakal nuturkeun si Arya ka Ciawi. Kanca dangu memang teu salah-salah teuing tulupan Bahladuni teh. Harita Sutajaya Sudira katut Arya keur sasadiaan deuk naringgalkeun Lemah Putih jelas nama deuk ka Ciawi. Kamari ieu teh sanggeusna Bahladuni katut nu sejena naringgalkeun Lemah Putih tetalangke dek bae Sudira ku Sutajaya dibawa ngadongeng. Coagna mah ditegor. Naon sababna? Pangna Sudira kitu pamolah. Sasaatna dek ngadukeun anak jeung bapa. Ulah-ulah kitu peta teh matak nimbulkeun salah saurang bakal ngarandapan puput umur. Nilik teh kana Arya nu geus sakitu buleudna dek males pati kanu jadi bapa. Ditegor kitu teh mimitina mah Sudira kalah ka nyangangang ngahualkeun. Ngawoleh ka Sutajaya. Mun nya ge rumasa boga anak pamajikan. Merentang tu diurus sakumaha mistina. Tapi ieu mah diantep, dikajeunkeun. Dikungkung teu diawur, dicangcang teu diparaban. Sanyana. Sandeng-dengna ngan ditinggal-tinggalkeun. Malah kapan sakalian digeuing oge. Sutajaya teh kalah ka ngagelutan. Mana munasabah upama Arya males ka nyeri ka Sutajaya. Lantaran dosa Sutajaya teh lain saeutik-saeutik. Nu jadi pamajikan maot oge nepi ka tenungkulan. Atuh kanu jadi anak ulah boro-boro ngurus. Nempo ge henteu. Ti mimiti kirik nepi ka jadi anjing teh teu ngasaan kanyaah nu jadi bapa. Dikitukeun teh. Lumayan amarahna Sutajaya nepi ka ngabudael. Sajabana boga rasa diwiwirang, sasatna digorehelkeun kalakuan teu benerna, katamah deiras kana tindakanna Sudira. Nu dianggapna kacida pisan kurang ajarna. Sakitu geus natrat salah teh kalah ka ngahualkeun, bari jeung ngabolekerkeun Rusiah batur. Kukituna harita teh meh-mehan kejadian patelak. Upama teu kaburu disapih mah ku Aki Tirtaguna. Bari heg terus dipapatahan. Memang. Upama seug dicuk curug puhulna digorehelkeun ti sungapanana. Duanana oge natrat salah.
Tapi daya nama benang disebutkan geus pada salamet. Daya salah na. Upama urang duaan silih hampura. Ngalubarkeun kesalahan masing-masing. Nunggeus mah teu perlu digugat deui. Bari basa ka tukang masing jadi luang we. Tah kang hareup sing jeujeuh pakeun. Naon-naon nu geus kalakonan teu perlu dijalankeun deui. Ari nu goreng nama bisa diinget-inget teh ngan sakadar keur conto wae. Kancadang alusna kuduanana kahartieun oge. Masing-masing amarahna bisa oge dipeper. Nu akhirna Sudira nyolongkrong miheulaan ngajak sasalaman ka Sutajaya. Ngarumasakeun manehna kasaluhureun. Pikeun Arya mah lain deui matak bungangangna. Puguh kaditu kadia oge sarua. Ka Sutajaya da puguh ka bapana pribadi. Ka Sudira sasat pamana anu ngarorok ti oorok nu ngarasanan ti bubudak. Anas eta kitu pamolahna dan nanaon masih keneh bisa dihampura. Pangna kitu teh lantaran kutina ngebrehkeun kanyaah kamanehanana. Kancadang sadayana lantaran di lemah putih teh benang disebutkeun geus taya kaperluan deui. Teu kungsi latih harita pok bae Arya bebeja ka anggana katut ka Aki Tirtaguna yen deuk terus mulang ka lemurna. Sakalian Sutajaya ge deuk milu moal nyimpang heula ka lemah neuneut. Jagna mah moal waka manggihan heula nu jadi guru. Ku kitu teh mah dina kaayaan seuneu hurung cai caah kurang hade upama seug ditepungan. Tapi engke di mana mulang ti Ciawi geus tangtu bakal diperlukeun nyimpang ka padepokan lemah neuneut. Sageus beres amit-amitan ka sarerea beral bae tiluanana arindit ngahaja jalana malibir teu ngaliwatan ka lemah neuneut. Nyingkahan nu dipika hariwang. Tapi najan kitu keukeuh we aya nu nganyahoankeun nyaeta Kumadrawi nu harita mentas ti cai. Tapi teu digareuwahkeun. Buru-buru we manehna nyampeurkeun ka Paladuni. Pok Kumadrawi dibejakeun yen cikeneh manggihan abringan Sutajaya keur marudun di Lebak. Moal salah deui, da ka Ciawi tah. Teu nempokeun ka maneh. Baladuni saterusna nanyakeun. Henteu. Margi tos ka Lebak. Nepi ka ti nyimpang heula. Kaos nu geus ngadengeunkeun we. Baladuni bari terus ngahulang. Rupina mah kagokeun kuno duaan painten Pak Guru. Surabonang seolah-olah mindingan Sutajaya. Itu bisa jadi meureun. Nyai alusna bonang. Bisa ayeuna mah sianggana dijorag deui. Ira kinten-kintenna Pak Guru. Supaya to teu naon. Ayeuna mah sasadian tenaga we. Keun lanan ulah rurusuhan. Abdi mah gemas ku si Cai ini deui Pak Guru. Maneh hayang ngawarah inya. Puguh we. Tuman. Jalma ulah ilu kitu mah kudu digenyot nyanya. Baladuni ngahaminan. Jung manehna nangtung nu saterusna jerut kaburuan. Kajengkang kapipir ngagedik muru mumunggang nu cukup oge luhurna. Tidinya teh tetempoanna plung-plong kajauhna. Jalaneun nu berasna ka Ciawi oge. Tidinya teh atra ka tembong. Jadi mun abringan Sutajaya masih keneh deukeut geus tangtu bakal ka tembong jirim-jirimna bae mah.
Kan nyaeta geus jauh naker, geus teu kadeuleu meus-meus acan. Bakuna mah kaburu mengkol kana hiji tikungan anu katutupan ku gerembel nu kacida nyayeutna. Memang kitu pisan kaayanana. Sutajaya katut nu duaan geus ngaraliwatan tikungan. Malah tidinya teh geus kacida jauhna. Jongjon ngagardig hayang geura buru-buru nepi kanu dituju. Lalempangna pairing-iring. Sutajaya panghareupna pangpaneurina Arya ngiclik ti tukang. Sabot kitu ujug-ujug pesat. Tilbah nu bala ayeun nyerepet ngajojo ka Arya. Untung we kadeuleu borelakna kasorot ku sinar panon poe. Jadi sakilat oge geus bisa katitenan nyebuk dina kacepetan nu luar biasa. Arya ngegero reuwas. Seret manehna mundur. Cerep. Beunang dicapit ku dua ramo leuwin katuhuna. Mana horeng peso balati. Aya naon Arya? Duanana nanyakeun bari rikat marali ka tukang. Iya Abah. Arya nemalan bari nembongkeun peso balati. Sarta teu anta parah deui blesat bae. Peso balati teh ditengorkeun kana palebah rungkun anu ngagigidig. Ana gorobas teh aya nu disada. Jerat dituturkeun ku hiji jiri manusa. Beungeutna ditutupan ku wawalun. Montong ejat ke sila. Arya nyolowok. Sakicep ras manehna inget waktu ti heula keur mudun ti padepokan Gunung Cuputea. Harita teh aya nu nyegat ku jalma anu kitu pisan pandena. Beungeutna ditutupan ku wawalun. Memang nu ayeuna oge eta keneh jalmana. Nu tayalian ti Musa. Nu hatena terus-terusan dieunteupan ku rasa sirik pidik nu jadi dulur. Kadeseh ku Arya dina narimana kanyaah ti Sudira nu jadi pamana. Tila tepan geus kungsi lemper meusan. Nyaeta sanggeusna kanyahoan Arya lunta ti Ciawi. Marehna satekah polah ngadeukeutan Sudira. Sugan we ku jalan ieu teh pamana jadi robah malik nyaah ka manehanana. Tapi kanyataanana Sudira kalah ka ngabalecet nyusul Arya. Ku kituna kateungeunahna Musa teh jadi kahudang deui. Satungtung si Arya umelenang keneh mah. Kawasna jauh tanah kalangit aing bakal kapeceretan kanyaah Mangdira. Musa ngagerentes di jero hatena. Satika oge manehna teu mikirkeun yen pangna Sudira tamplok kanyaah Arya teh. Kahiji lantaran dikukuti lelembut. Sasatna geus dijieun anakna pituin. Atuh kaduana di lain-lain oge. Arya teh teu beda we ti budak nu geus pahatulalis. Ti barang gumelarna kalam dunya teh teu ngarandapan pisan kanyaah ti nu jadi bapana. Tapi nya eta ari ku pangaruh hawa nafsu sarakah mah. Pikiran Musa teh teu nepi ka palebah dinya. Ku mireungeuh kaayaan Sudira tamplok ka Arya teh. Kalah ka matak ngahudang rasa sirik pidik nu hese pisan dileungitkeunana. Kanca dangu sadayana ti heula teh kungsi. Arya kumanehna dijajal pangabisana. Kanyataanana tetela lain bantrak-bantrakeun. Dina derna galungan teh kabuktian manehna nu asor. Tapi najan kitu Musa teu ponok pangharepan. Manehna ngurihit deui kanu kungsi di guruan ku manehna supaya digembleng deui tingkatna dironjatkeun. Waktu Sutajaya, Sudira jeung Arya naringgalkeun Lemah Putih, kabeneran Musa teh keur aprak-aprakan lunta ti lemurna. Memang geus jadi kabiasaan tara betah cicing di imah. Komo deui ieu bari jeung aya nu keur diarep-arep. Susuganan Arya ngurunyung deui. Kalaksanakeun oge. Sabot manehna keur ngajanteng mentas ngalantrah ti lembur pentaseunana. Rentang-rentang kabireungeuh aya nu keur laleumpang tiluan pairing-iring.
Musa gancang nguliwet kanu bala ngintip di tukangan rungkun saliara nu ngajumpluk panggedena hayang nyaho saha-sahana. Ana breh teh teu beda we ti nu nimumanggih nu keur lalempang teh ti antarana nyaeta pamana jeung Arya. Asa kabeneran pisan Arya teh lempangna pangtukangna. Jadi mun di doloho teh sama menanakar. Teu panjang mikir deui, seret bae Musa mesat peso balatina. Dina larna teh Arya ngaliwat ka hareupeunana. Teu anta parah deui. Peso balati teh dilempagkeun nu dijojo palebah dadana. Memang di dinya permatina. Mun keuna kana hulu angeunna. Arya teh geus moal katulungan deui nyawana. Kitu angkehanana Musa. Bari saeutik oge manehna teu inget yen pati huripna manusia teh aya nu ngatur moal sagawayah ngaleupaskeun nyawa lamun tacan nepi kana titis tulisna nu geus ditangtukeun ti Loh Mahfudna. Ari can nepi kana ugana mah malakal maot oge moal janji jedud nyabut nyawa. Tumrapna ka Arya ayeuna memang can nepi kana janjina. Hartina manehna teh masih keneh hejo lalakon rambai carita. Dak dumadak ku manehna kareret aya nu ngaborelak. Sakali nyabet teu salah deui. Tetela peso balati kajepit pisan seseukeutna ku dua ramo leungeun katuhuna. Gugupna Musa lain deui di kieuna. Barang kanyahoan lempagan peso balatina gagal mutlak. Bagi komo barang ku Arya dibalikeun ditengorkeun ka palebah manehanana mah. Alusna manehna kabur keneh ngejat pikeun nyalametkeun diri. Galowokna Arya saeutik oge teu ditolih. Manehna jongjon we ngabelecet kanu rada lega. Anggahanana teh supaya samemana patelak ngadu tanaga. Ontong ngejat braya. Tembongkeun kalakian Andika. Arya nyorowok deui, bari langsung ngebelesat mudag lawan. Musa teu nembal, tapi ngagentak manehna ngaraneg. Gilak manehna malik. Teu anta parah deui, sabrut we ngadiuskeun peureupna pikeun mapag Arya nu harita memangna geus nyampeuk. Alusna Arya masih keneh kaburu nyandet gerakanana. Sarta langsung manehna ngaragerageun badana ngawangun gerakan orai numpi. Sarta teu anta parah deui. Heat cedak. Tenggelan babad alas ngahancak buah bitisna. Aduh. Musa ngagero bari ngajarete teu beda we ti kudang adat. Tapi najan kitu ari hojahna mah aya keneh. Bari ngajarete teh dampal suka tuhuna mah ngaheat deuk nyabet gado. Ngan bae Arya oge teu cileureun. Maneh rikat mapag ku gerakan rawe rantas. Des. Cecekolan Musa dihancak ku tenggelan kedet. Aduh. Deui-deui Musa ngagero bari ngejat ti babaranting ka tukang. Bari terus engke-engkean sukuna napak sabelah. Cacakan lamun beungeutna teu katutupan ku wawalun mah geus tangtu bakal ebreh sengar-sengirna nahan ka nyeri. Tapi kakara sakitu mah dianggapna taca naon-naon. Ku kitu teh mah ngaran-ngaran nu geus digembleng deui. Kaharti upama tina perkara daya tahana oge geus jauh naker ngaronjatna. Sedengkeun tumrapna ka Arya anu memangna hayang buru-buru ngarengsekeun patelakna. Bawakuna mah geus teu sabar. Ngarasa penasaran, hayang gara-gara nyaho. Nah saha ieu jalma teh nu sanyana. Lantaran upama nilik buktina nitenan kanyataanana mah ieu jalma teh kawas bener-bener ngamusuh ka manehanana. Begituna sabot Musa tacan oge bener ngawangun kuda-kudana. Arya geus nyebrut manten ngagemburkeun jurusna. Kalau kaya najan bener katempona tacan sayaga. Tapi ari cingeus mah Musa teh rancingeus naker. Sama meh gempuran peureub Arya nyampeuk. Sakilat naker manehna geus bisa ngajorelat ka belah kenca. Sarta waktu gempuran peureub Arya kapaksa ngageblos lantaran sasaranana geus pindah manten. Musa rikat naker ngagilek nyerong ka belah katuhu.
Bari jeung ngadiuskeun pereupna deuk ngagempur Careham. Temrapna ka Arya ngan ukur mundur salengkah ka tukang. Plos. Gempuran berep Musa ngageblos sarta malagrang hareupeun Arya tetalangke deui. Heat des. Ku Arya dihanca ku tenggelan kedet. Dina gerakan rawe rantas. Sarta bari jeung leungeun kenca Arya ngegentak dironjangkeun deuk dipake ngajamret wawaluna anu nutupan beungeut lawana. Ngan bae leungeun Musa nu cikeneh mentas dikedet teh masih keneh bisa dipake nakis. Dihembatkeun ka luhur. Nu saterusna ditilepkeun Sinema Sekon deuk ngadagor Careham lawan ku sikuna. Sedengkeun pereup kencana sakilat geus nyebrut di handap. Ngabarengan gerakan awakna ngagilir ka belah katuhu. Kakituna jelas hulu angeun Arya deuk dipake sasaranana disodok ku pereup kenca. Tapi Arya cukup surti kana pibahayaeun. Anu memangna geus sakitu nyantongna. Taya di jalan iwalti manehna kudu mundur. Ku kituna seret we manehna gunakeun jalan luar. Geus kitu kilap manehna nyerong atuhu ngabarengan gerakan dampal sukatuna ngagempurkeun tajong nimbris bumi. Cedak. Teu salah deui nyayang kana kekemplong Musa nu belah katuhu. Musa ngahanyu Nusa terus ngagerung bari badana nyangeyeng kagigir. Tapi najan kitu dina daya tahan mah lain deui matak ngagetkeunana. Manehna lain ngagebru tapi ieu mah kal kasret we Musa narik sukatuhuna ka tukang. Kilap manehna balik Nusa terus ngajorelat nyampeuk paparahna mah deuk nyerek beheung. Tapi tandangna Arya oge teu kurang-kurang hebatna. Manehna lain nyingcat kal kasro we maju bari ngagerakeun dua leungeunna. Duk duk. Sakaligus peputeuyan Musa duanana dipiheulaan. Dihanca ku tenggelan leungeun kenca katuhu dina gerakan rawe rantas. Bareng jeung eta kalawan sakilat naker tur Arya ditunjalkeun pikeun ngabeset hulu angeun. Teu salah deui. Tuh. Nyayang kana sasaranana nu ngajadikeun panon Musa nepi ka ngaburileng. Ngan barang deuk disusul tepus ku tenggelan kepeng anu deuk digejretkeun kana puceulina. Najan dina kayan keur parna oge Musa ngagentak maksakeun ngejat nu saterusna ti babaranting mangpret ti hareupeun lawan. Untung kabur ki sana. Arya ngagorowok sarta paparahna mah deuk ngudag. Keun bae Arya. Montong ting diberik lah. Kadenge Sudira ngagorowok ngahulag. Hoyong terang jalmana mamang. Arya kapaksa ngaregog bari mali ka Sudira anu keur ngajanteng jeung Sutajaya. Di tadi nyaksian nu keur padungdung. Teu perlu keun bae lah. Sudira keukeuh ngahulag. Pugu ku manehna mah geus kanyahoan saha-sahana. Keur mah kana rigigna oge geus kacida apalna. Bobohan pagiling gisik saban usik. Katambah deui bareng peso balatina kumanehna dicokot tina rungkun saliara. Sabarahan oge geus apal yen eta peso balati teh bogana Musa. Kukituna lain deui ngarasa kagetna. Nah naon sababna pangna Musa kitu peta. Sarta upama seuk nitenan galagatna sigana teh Arya mah teu nyaho-nyaho. Nah memang Arya boleh teu ngarti tapi nurut mah nurut. Royong manehna nyampeurkeun ka hareupeunana. Teu kumaha. Ngan teh paedahna we lah. Ayo we lah ayeuna mah urang buru-buru indit deui. Sudira kalah ka ngajakan indit. Memang kajinisna mah moal waka digeruhkeun. Tapi deuk dipapai heula sabab musababna. Bari sakalian deuk dibanamikeun jeung Suwita nyaeta bapana Musa. Memang kitu kahayangna Sutajaya oge. Nu diingatkeun teh dumeh jeung dulur. Sabisa-bisa deuk dibeberes ulah nepi ka teterusan bendeng. Geus kitu mah. Bring arindit deui bari saja jalan tepetot ngobrol. Baguna mah ngahaja ku Sudira dibawa ngadongeng. Bari sakali-kalieun nyabit Musa. Minangkana mah ngolongan. Nah aya pasendatan atawa eueuh. Tapi kanyataanana
Arya mah tetela tengandung hate naon-naon. Hartina tayak pasendatan. Malah pokna Arya harita. Kacida geus ngarasa sonona hayang geura papanggih jeung nu jadi dulur. Begituna boh pikeun Sudira, boh pikeun Sutajaya. Masing-masing pada ngabarugan anggapan yen nu ngandung hate goreng teh ukur sapihak nyaeta Musa. Bagi komo kitu. Kacida perlu nak dipaluruh. Naon nu jadi lantaranana. Nu leuwih perlu mah kudu buru-buru dibadamikeun jeung Suwita. Ieu sababna nu matak Arya ngahaja teu dibere nyaho. Alhamdulillah kanca cak dicarita urang tunda dihanjuang siang teunden dihaneuleum cieum. Paragi nyokot ninggalkeun mangsa datang samper deui. Hapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.